Tegangnya Ustazah. Iya, Bu Haji, kayaknya saya mau langsung pulang aja ya. Oh ya tuh Bu Haji gerek pulang ah. Iya, ini kok pinggang saya jadi sakit duduk di situ ya Bu Haji. Ah, jadi sakit. Heeh. Saya juga meren. Ada janji saya mau kasih HP ke itu ke Mang Dadang. Oh, eta geus ganti yang HP. Iya, katanya Ibu Sitinya mau jualan online. Terus saya juga kan harus ke rumahnya Pak RT mau izin dulu. Oh ya udah deh. Heeh. Ya, aduh Bu Haji, ini nanti mah jangan duduk di situ lagi ya, Bu Haji. Oh, sugan Bu Haji teh teh oh besian. Iya, ini saya mending nyengsol kayaknya sebelah deh. Harus geus dipiceun meureun. Ya lagian Bu Bu Haji didudukin. Heeh, emang enakan sih ya pemandangannya ya. Tapi nah nggak enak duduknya Bu Haji. Ya udah ya saya duluan ya Bu Haji ya. Heeh. Aduh, ya. Waalaikumsalam Bu Haji ya. Bu Haji gerek pulang ah. Waalaikumsalam. Loh, Mang Dadang kok ada di sini? Iya, tadi dimintain tolong sama guru di sini. Mau orang sini dimintain tolong untuk benerin ini, ngerapiin ini. Oh, iya. Ini saya mau kasihin ini yang saya janjiin. Tadi saya juga sempat ke kebun, kirain udah pulang. Belum. Tadi pas mau jalan pulang saya di-stop sama ibu-ibu yang di sini ya. Oh iya, oh iya ini teh sekolahan ya? Iya. Iya, tadi juga saya kan sempat ke rumah ya, ke rumah Bu Siti, ke rumahnya Mang Dadang. Bu Sitinya nggak ada kayaknya ya. Iya kayaknya. Panggil. Ini saya cuma mau ngasih tahu, nanti anak-anaknya disuruh mengaji lagi ya di saya ya. Iya iya. Iya. Oh, cuma nanti saya izin dulu ke Pak RT karena kan sekolahnya lagi direnovasi. Oh iya. Nah, ini saya mau nganterin ini nih. Ya, tolong digunakan dengan baik ya. Oh iya, alhamdulillah. Iya, iyalah. Ini HP. Oh iya. Iya. Ya, ini makasih ya. Walaupun bekas insya Allah bermanfaat ya. Ya. Ya udah saya permisi dulu ya. Iya, makasih Bu. Yuk, yang rajin kerjanya ya, Mang. Iya. Ayo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah udah dikasih HP sama Bu Ustazah. Mungkin belinya di Gumilar kali ya. Hah? Buru-buru beresin ini mau pulang. Aduh, ini sapunya pada kemana main? Mang Dadang. Oh, kan Bu Haji. Mang Dadang kenaon? Iya tadi anu nitah beresan iya ibu-ibu. Teuing ibu-ibu sa. Kata mau naon? Iya, mau bingkisan. HP-nya. HP lain. Kita Gumilar bacaan anak. Heeh, kunaon sih? Itu dibere ku saha eta? Ustazah tadi. Oh, Bu Haji ge dibere tuh bingkisan. Hei, eusina naon tadi teh dibuka ustazahna seserian wae. Seuri di pojok nyebut nuhun hungkul Bu Haji. Eusina naon? Ih, tiung euy. Tiung Bu Haji resep euy. Cara reudeum rasaan teh tempona. Oh, oh, warnana kieu tuh. Oh, Bu Haji resep ah. Oh, emang tadi eueuh warna? Oh, heueuh ceudeung teh mah. Nuhun pisan ah. Bager nya ustazah teh nya. Bager pisan. Kang digawena sing bener di ustazah teh. Bener wae mah. Kudaram rek ka mana enak? Rek balik mereka ieu tah pamajikan. Ya tuh bareng jeung Bu Haji. Teh sekalian Bu Haji mah rek ka ditu rek nagihan deui. Bu Haji pada ka mana sih? Bu Haji pada ka ieu si Uti. Oh. Bu Haji, Mang Dadang naik ke mana? Kemarin balik. Uti. Ke mana Mang Dadang? Balik ya. Heeh. Oh, enggak setuju. Bu Haji, ke mana? Iya, Bu Haji tas kukurelingan. Arek ka empi puguh. Ih, tapi ayeuna mah moal kamayar sia Bu Haji. Nya, geus teu mayar deui wae Bu Haji. Bulan hareup, salaki empi can balik ayeuna mah. Teh Bu Haji ti isuk kukurelingan muter ieu nepikeun karek magrib. Eh, eta naon Bu Haji? Ieu kado. Kado pisan. Oleh-oleh tuh. Ih, jang empi atuh. Ulah ieu mah. Bu Haji cocok di Bu Haji ieu mah. Meni ampun dah. Rek mayar mah. Wah, Bu Haji engke ayeuna mah utuh. Ieu garek ka warung arek nyokot heula. Tuh ngan nganjuk ka warung nganjuk. Sok atuh ka dieu duitna Bu Haji ambil mayar ka warungna. Ah. Ini juga teu kabayar-bayar. Deuh, ti bangsa eutik deui Bu Haji. Ke kan datang salaki ge langsung dibayar. Geus ah. Moal mayar ya. Moal makanya. Ah, geus sore Bu Haji rek balik. Ulah atuh Bu Haji. Assalamualaikum. Ka warung. Waalaikumsalam. Duh, pagi-pagi ngopi enak nih. Sama singkong. Aduh. Nggak ada warga yang kesini ya. Pada kemana ya? Mau pada ke sawah kali. Ah, mantap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT. Ya. Gimana kabarnya, sehat? Sehat. Ibu siapa? Loh, saya. Masa lupa sama saya, Pak RT? Lupa saya orangnya lupaan. Oh iya, Pak RT saya baru sih ya. Ibu siapa sih? Ini saya Ustazah tuh. Tuh, Ustazah tuh. Iya. Oh iya iya. Iya, saya Iya, iya, Ustazah. Dulu kan saya pernah tinggal di sini, Pak RT. Iya iya iya. Masih Pak RT Lupa ini. saya orangnya. Iya, saya kesini tuh mau izin, Pak RT. Izin apa? Saya mau tinggal di sini lagi. Loh, emang nggak tinggal di sini? Tinggal di mana? Saya kan tinggal di sana di luar kota. Nah, rencananya saya teh mau di sini deh. Oh, di sini deh. Iya. Iya, iya, iya. Tadinya di mana, Ibu? Tadinya saya di Jakarta. Oh, Jakarta. Iya, tadi. Jauh ya? Iya, jauh. Saya di barat, di timur. Pokoknya di Jakarta aja di Iya, situ. iya, iya, iya. Iya, jadi saya kesini mau izin, saya mau tinggal di sini lagi. Takutnya saya disangka bukan orang sini gitu ya, gitu maksudnya. Iya, Mending iya. weh gitu lamun tos izin lah gitu ke Pak RT. Kan enakeun sayanya. Iya, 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 iya. Ibu sendirian? Iya, saya sendirian. Suami saya di sana karena beliau punya bisnis. Oh, bisnis. Bisnis apa ya? Bisnis apa ya? Gak tahu saya juga. Pokoknya bisnis sibuk terus kerjaannya. Bisnis suami. Iya, iya. Oh, pokoknya saya mah yang penting berkah aja deh. Iya, iya, Gitu, iya. heeh, yang penting saya mah. Ya, Ibu tinggal bawa persyaratannya aja. Pakai persyaratan ya? Nah iya kan nanti domisilinya di sini, terus KTP-nya pindah sini. Tapi kan saya KTP udah punya. Loh, ya emang punya, tapi kan kotanya mana? Tapi kan saya maksudnya nggak netep Pak RT, nanti saya ke sini, saya ke sana, nanti ke sini lagi, ke sana lagi, saya bebas gitu. Hidupnya pindah-pindah ya? Iya, bunglon dah saya teh Iya. Pak RT teh meureun. Ah, iya, jadi kan saya punya rumah di sini kan, dan saya juga di situ punya rumah di sana. Jadi saya mah ke situ ke sini aja gitu. Iya, iya, iya. Maksudnya saya mah mau izin teh mau cicing di sini lagi gitu, tapi Oh, nanti iya. mungkin saya balik lagi gitu kan itu gitu. Oh iya iya. Ibu mau ngopi? Enggak ah, itu kopinya kopi hitam. Oh iya, kebetulan kopi yang lainnya nggak ada. Bagus-bagus. Iya kok bagus. Maksudnya maaf kopinya nggak ada gitu. Adanya kopi hitam, tapi kopinya habis diminum sama saya. Lah, terus Pak RT nawarin apa? Ya nawarin aja saya. Oh iya, basa-basi ya Pak RT ya. Oh iya. Bisa-bisa. Nggak apa-apa, bagus sih, bagus. Walaupun agak ya begitulah. Jadi saya mah mau begitu aja ya. Saya cuman izin aja. Enggak, saya nggak minta bikinin KTP, nggak minta. Apakah saya warga sini, Pak RT? Loh, Ibu izin apa? Ih, izin mau tinggal di sini. Oh, iya, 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 iya. Ih, Pak RT, makanya jangan kebanyakan ngopi atuh. Loh, minumnya susu. Susu? Iya, iya. Tadi campur sama susu. Iya, kopi susu ya. Oh ya udah mungkin begitu aja ya, Pak RT. Saya udah capek ini. Apa dari tadi saya kurilingan nyari Bu Haji, capek ya kalau nutur-nutur dia teh. Iya, kalau nutur-nutur dia itu capek. Dia gak punya rasa capek dia. Iya ya, dia hebat ya, dia kerjaannya nagihan terus, iya. Pak RT. Dia punya tenaga ekstra. Oh, kayaknya dia Wonder Woman dia mah, Pak RT. Wonder Woman itu apa? Wonder Woman teh itu apa, pahlawan teh ya, Pak RT? Pahlawan. Pahlawan. Apa sih yang di anak-anak teh ya, yang kayak Amerika, Marvel kayak gitu, Pak RT? Waduh, gak tahu saya, Bu. Itu yang kayak ngaok gitu kayaknya deh, Wonder Woman teh. Saya juga nggak tahu, Pak RT. Saya cuma tahu biasanya anak kecil katanya kalau bilang yang wanita perkasa tangguh itu Wonder Woman, Pak RT. Oh iya iya iya, ya, terserah Ibu aja lah. Begitu. Pak RT saya juga nggak tahu sebenarnya ya. Iya, saya mah cuma dengar-dengar aja. Soalnya saya punya bestinya Bu Haji, jadi saya ikutan agak ya agak liar lah. Iya, liar. Saya juga liar. Ya udah ya Pak RT, ini kebetulan pinggang saya juga agak sakit. Loh, Ibu pinggangnya sakit? Iya tadi. Ih, nggak usah. Nanti saya mah ini aja, dibekam aja nanti saya. Oh, dibekam. Saya bekam juga bisa. Enggak, enggak. Bisa. Enggak boleh, Pak RT. Enggak boleh. Bukan apa ya, bukan muhrim. Oh, iya. Tidak boleh ya. Iya, iya. Enggak boleh itu. Iya, saya tadi itu sama Bu Haji duduk di tempat kursi yang ngejelewo, Pak RT. Ngejelewo? Itu iya, tolong dikondisikan atuh Pak RT itu di sebelah sana loh. Yang deket apa ya itu ya? Deket rumahnya Neng Ika apa siapa gitu. Di situ ada kursi, sofa bagus, tapi sofanya teh ngejelewo, Pak RT. Sofa itu punya siapa? Saya juga nggak tahu, saya dudukin aja di situ. Loh, lu punya orang kok didudukin? Ya kan namanya sofa kan buat tempat duduk. Oh, iya, iya. Nah, ya udah saya dudukin. Tempat tidur buat tidur ya? Iya Pak RT, oh tempat tidur buat tidur. Iya, maksudnya saya mau konfirmasi juga tuh. Tolong sofanya ya diberesin itu. Saya duduk teh banyak besi juga. Yang beresinnya yang punya, masa saya suruh beresin sofa? RT kok suruh beresin sofa? Oh emang nggak boleh ya? Ya nggak boleh, ya bukan nggak boleh, itu kan punya orang, masa saya yang beresin? Oh kirain itu tempat nongkrong Pak RT. Lo nggak tahu saya itu tempat apa, nggak tahu. Oh ya udah deh. Kalau begitu terus Pak RT ngurusin apa tuh? Ya saya mau ngurusin yang apa aja yang bisa saya urusin. Oh gitu. Iya. Oh ya udah. Ibu kelihatannya bingung. Saya bingung. Saya emang udah capek ya, udah mah panas. Saya ketemu Pak RT saya tambah bingung. Ya udah Pak RT. Udah makan belum sih, Bu? Insya Allah saya mah mau puasa aja deh Pak RT. Oh, ya udah. Biar lebih sabar. Iya iya iya. Ya udah ya Pak RT ya. Iya iya iya. Aduh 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 aduh. Yuk, assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ngopi lagi ah. Alhamdulillah, ambrok oge jeung ustazah ieu langkat langsung dibere ieu tadi curhat teh. Langsung dibawakeun HP uni halus pisan HP na di Gumilar ieu. Aduh, alhamdulillah. Aduh, panas oge nih. Alhamdulillah. Ini ka mana sih nu ka salon teh geus balik ka pancan ye? HP geus meunang. Wae, mah. Mah. Can balik meureun. Geus lah. Tungguan jero ah, panas pisan. Aduh, aduh, panas pisan guys. Mogok. Aing mah KTP beunang. Emas aing jadi nambah hiji. Baiklah. Ah. Ah, balik. Kan ah aduh. Iya. HP-na. Ini mana HP? Mana na ustazah mah bager. Halus itu teh. Pakai anyar lain. Lain anyar, jadi nu ustazah geus teu kapake karek 2 bulan. HP-na karek 2 bulan. Heeh. Di, ini merek naon sih pagi? Iya, mak ngaranna Realme, Realme naon sih, Pak? Yang pokoknya eta lah. Di, ya halus HP-na, Pak. Tah, ieu mah ya liang kameraan, Pak. Oh, heeh. Halus halus eta. Alhamdulillah tuh, Pak, rezeki mah kan teu ka mana, Pak? Yang penting mah kita berusaha dan berdoa cenah cek ustazah ge, Pak. Ya kayaknya jadi pepentaan wae ke ustazah. Ya, iya menta apa? Ya, tadi orang curhat ke ustazana. Naon? Pamajikan hayangan itu ieu ieu itu ieu yang HP. Terus eta we ngomong aya di imah teu kapake karek 2 bulan. Yang geus we ditarima ah. Langsung dicokot di imahna. Oh, alhamdulillah. Ya geus, Pak. Nuhun. Aduh, ya Allah, nuhun ya, Pak. Aduh, nuhun. Aduh, urang boga HP. Geus apa? Ya urang arek pamer ah cek asem, Pak. Ih, Pak, bantuan Pak bawaan Pak. Aduh, bantuan Pak, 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 tapi bawaan Pak. Sakana HP teh murah. Mahal. Arek HP nu oe oe. Kayak tadi teh ngomong naon sih? Iya, bawa. Oh, nanti aku rumah enggak tadi. Oh iya. Baru geus ngomong tong ngedenge jelema duaan eta. Ah. Oh, da ieu ya. Pak. Ke rumah enggak tadi. Ke rumah. 8 bulan mah belum jalan ya? Belum, ngomong kayak baba bebe kene. Tuh tingali leungeun ge enak mah meuni lecet tuh. Kamari mah keur can kawin mah keur keur. Dadah. Ini Mang Dadang baru berangkat? Ya tadi pagi mah udah berangkat, terus setengah hari saya pulang makan, gak ada yang nganterin. Oh ini lupa, ini nggak pakai karang Bu saya. Bu Ustazah, tadi ke rumah dulu nggak? Iya di rumah tangan anu nih ngengkol. Nah iya mentak diganjak. Iya. Anak empi mah leutik keneh Ustazah, can bisa ngomong. Siti. Aku kene tuh lupa bebebe. Ayo, aduh, aduh. Lihat teh posisi saya mah nih begini, Bu Haji. Aduh, ya Allah. Aduh, udah ya Bu Haji. Aduh. Aduh, ayo. Encoknya. Kurang deh gitu. Ini saya nyari Bu Haji. Oh, Bu Haji. Iya, dia belum kesini. Ayo duduk dulu Bu Haji. Bu Haji jadi.